Wilujeng enjing salam sejahtera kanggo urang sadaya. Kalawan ngedalkeun syukur, puji Tuhan sami-sami hayu urang ngucapkeun syukur ka Asika Maha Kawasa. Margi kalawan rahmatna, urang sadaya tiasa patepang di ieu tempat dina kaayaan sehat walafiat. Luhur wasta kulawargi Anwar, simkuring ngucapkeun hatur nuhun pisan ka saderek renencangan sadaya anu atos cios ikhlas nyempatkeun sumping kana acara patepang taun pun anak budi anu kusimkuring pikanyaah. Mugi-mugi hal anu atos urang usahakan ieu tiasa menang pangestu ti Gusti. Saderek anu kusimkuring muliakeun kanggo ngamangpaatkeun waktos, mangga urang geura wae bacakeun susunan acara patepang taun dina enjing ieu. Susunan acarana nyaeta: kahiji, bubuka; kadua, sambutan-sambutan; katilu, pesan sarengkesan; kaopat, doa; kalima, nganyanyikeun lagu patepang taun; kagenep, tiup lilin; katujuh, potong kue sarta ramah tamah. Hatur nuhun, mugi-mugi acara patepang taun ieu tiasa lancar sarta masihan mangpaat kanggo urang sadayana, utamana kanggo pun anak budi. Ku kituna mugi-mugi panjang umur, nambah dewasa, sarta seueur rezekinya. Amin. Sakitu wae ti simkuring, nu kirang langkung menta hapunten gilih aya kalepatan sarta kakiranangana. Simkuring nedah si hapunten ka para wargi sadaya dina mandu acara patepang taun ieu. Mudah-mudahan Gusti masihan kaberkahan kana sadaya permaksadaan ieu. Amin. Abdi pamit mundur, hatur nuhun, wilujeng enjing.